Deuh aing mah. Kieu-kieu wae jenuh tingan. Opatan deui, opatan deui. Niu kopi-kopi acan. Yo, dipaya nu ngopi kopina mending kocok teh. Mana sabunna? Di warung biasa teh. Pangmeulikeun atuh. Yeuh, kocokkeun ayeuna mah. Yeuh, Ke orang deui, ke orang deui. Mana lah atuh ieu? Berisik anjir. Urang teh keur di pelaminan jeung Tio Palen nyaho. Sekarang tunggaran deui wae atuh. Pia palen imah maneh rungkad. Ngimpi jeung Pia Palen kok can pernah. Naon urang pernah nempo mah. Di mana nempona? Nah kaset lah. Ih, nah barangus wae. Geus ayeuna mah kocokkeun. Geus kocokkeun at. Urang deui, urang deui. Aing keur embung ya teh euy. Aduh, aduh. Ye, Maneh mah loba teuing nyekel sabun jadi leueur ngocokna. Nya heueuh da aing mah geus tadi seteh nyaho mah. Burukeun lah. Kocokkeun, bagikeun deui, Bro. Geus hudang. Heuh tuh lah, heuh, heuh, ayo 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 marapat, marapat. Jenuh keneh aing mah. Baca tingan lah. Eh kira kira main naon ieu? Main ieu we pokeran lah. Biasa biasa geus Biasa biasa. pokeran dulu lah. Bagikeun kabeh bagikeun. Pada Samiong we atuh. Geus eta pokeran dulu lah. Ih, cenung kieu tingan. Nya heula atuh. Aing mah kopi kopi yang kieu tuh dah ah aing. Meuli ieu teh ke Mang Husen. Aing Cenah buat loba duit maneh teh. Can digajian gitu lah digawean. Waduh. Di mana cai? Tong sisitan gitu atuh. Oh, teh. Kayak anu nurutan. Ada. Main. Iya orang Allah ya. Yang satu sok lah. Opat. Merasa dua eta mah. Eh, heeh lah. Jauh goblok cing. Opat lah. Aja. Aneh ya. Eh, dengekeun lah. Nyarita. Di tanggal asuh itu tuh di tolok. Heuh aki maneh keur ngababad, kamari meureun di ditu heuh nya. Heuh kan urang teh nyaritana baheula ieu teh dengekeun coba at. Oh atuh hampura lah ieu teh nyaho mana deui hayang heureuy saeutik mah. Eh dengekeun coba dak. Heuh. Meh maraneh apal di sini teh maneh ka mana-mana rek nyenteran-nyenteran. Ulah aduh santer-santeran gitu. Di tonggoh di belah ditu pernah baheula aya aki-aki. Tah urang teh kadinya leumpang keur ngaronda ieu teh dengekeun dak ye. Ulah nunutan kitu ye sia mah. Naonan gituan deui. Ih, kok goblok. Atuh heuh hampura da sugan teh teu ningalikeun. Heuh urang teh baheula teh keur jalan ka tonggoh ka ditu nu di Asam. Urang teh keur ngaronda peuting-peuting jam 2-an lah. Keur ningali cai urang teh tadinya teh dinya teh pusat cai di dinya teh. Dengekeun lah. Ulah kitu deui sia teh. Ah. Nya muhun. Aduh, si bapak-bapak nih ngaronda. Liwat ah. Ya, aing kajongan mah siga bapak-bapak, nah kali kita mah aa geuninganan. Tentunya ah, punten. Mangga jang, ya, mangga, mangga. Bo, bo, ka dieu heula, ka dieu heula. Ka dieu. Naon ah balik geus peuting. Apa teu ieu? Ih, masih gak mau kena mah urang, manggih di mana? Di masjid, dieu di kamar mandi. Nuhun heuh. Heeh. Urang teh nu ngaranna arek mah. Coba anu kan make kan opatan dah, aa hungkul. Ini tenggelam euy. Eh, maneh mah eta mah kawarani sarieun, maneh kemali. Ayo tuh. Maneh make muka, ini make ninja ya, make mukena. Oke, siap. Bagian heula. Santai urang kumaha. Geus kieu we euy. Maneh ieu kagak, ayo buru. Buru buru. Singeun aing. Anjing. Geus enak mah. Urang nyarita heula ye, ngayakeun nu tadi. Mangga. Heeh. Urang teh ka tonggoh teh tadi urang dicaritakeun ka tonggoh teh ningali cai sangaguluyur wae di tonggoh teh di asam teh. Ditempokeun ningali tah di dinya teh aya aki-aki nyamperkeun urang teh. Tuh kan cek urang ge mana sih tadi kasusutan. Kela atuh urang nyokot lilin. Pemadaman mendadak mungkin ya. Heuh, mendadak cenah. Ini gak naon teh. Yo. Hah? Naon? Urang ngurungkeun lilin. Maneh nu lieur heuh. Mana cabe? Bari ngadagoan gitu. Ngurungkeunna. Atuh tong diulinkeun gitu. Saya Jadi panas tiris kan. Molor. Ngadagoan. Pendek molor. Molor wae. Iya. Iya menang kali. Naon teh atuh ah. Ini gitu. Perasaan da ieu mah euy. Teu Kan panas tiris. Ganeng atuh. Sama deh euy. Teuing. Panas tiris. Astagfirullah. Sukses oge. Heeh, kabur paling kumaha kawani Eta pingsan kumaha eta? Eta pingsan. Bah, bawa ke rumah sakit. Batang Ayo, ayo. pingsan. Aya kamera euy. Tong poho mang, Ibu sadayana tong poho subscribe, like, komen sareng sebarkeun linkna. Hatur nuhun.